dalam pembahasan kali ini masih membahas tentang sifat wujud, yakni sifat wujud itu dinamakan sifat nafsiyah, sifat yang wajib ada pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya sifat yang pertama dari berbagai sifat itu adalah sifat wujud yang wajib akli ada pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi wujudnya Allah itu dinamakan wujud zati mutlak. Artinya adanya zat Allah itu tidak didahului oleh tiada, dan adanya zat Allah itu tidak diakhiri oleh tiada. Itu dinamakan wujud zati mutlak, berbeda dengan wujudnya makhluk. Seperti alam dunia ini kan wujud. Alam dunia ini wujud ada, namun keadaan alam dunia ini ada awalan daripada keadaannya dan mempunyai akhiran daripada keadaannya. Ini juga jangan dinisbatkan kepada wujud Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti alam dunia. Alam dunia ada, tapi keadaan alam dunia mempunyai awalan daripada keadaannya, mempunyai akhiran daripada keadaannya. Karena dunia sebelum ada itu tiada, kemudian diadakan oleh Allah. Ketika Allah mau membuat khalifah fil ard, ada malah alam dunia, dan alam dunia ini akan tiada. Kapan? Ketika nanti semesta ini hancur, disebut kiamat. Nah, wujud seperti ini tidak boleh dinisbatkan kepada wujud Allah. Atau ada sesuatu yang ada yang mempunyai awalan daripada keadaannya, tapi tidak mempunyai akhiran daripada keadaannya. Paham sendirian? Sesuatu yang ada yang mempunyai awalan daripada keadaannya, tapi tidak ada akhiran daripada keadaannya. Paham? Seperti surga, neraka. Neraka itu, surga itu sebelum ada tiada, diadakan oleh yang ada, yaitu zat Allah Subhanahu. Kemudian surga ini diadakan, tidak ada akhiran daripada keadaan surga. Artinya tidak ada batasan surga itu kapan hancurnya. Di dalam Al-Quran tidak dijelaskan usia surga sampai kapan, tidak. Betul gak? Jadi surga itu, surga, neraka, sirat, sesuatu yang ada, yang mempunyai awal daripada keadaannya dan tidak mempunyai akhiran daripada keadaannya. Langgeng abadan selamanya surga ada dan neraka. Dan wujud seperti ini pun tidak boleh dinisbatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Atau sesuatu yang ada yang mempunyai awalan daripada keadaannya dan mempunyai akhiran daripada keadaannya, akan tetapi diadakan lagi, dan di situ akan hidup selamanya. Paham? Seperti manusia. Manusia ini sebelum diijadkan lahir ke alam dunia, sebelum diadakan oleh yang ada, yaitu Tuhan Allah Subhanahu wa ta'ala, itu tidak ada. Diadakan, kemudian akan tiada, yaitu meninggal. Apakah orang bakal maut? Pasti. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti mati. Raja-raja mati, rakyat biasa, orang kaya mati, orang miskin, Pak Jokowi, Pak Presiden, KB bakal mati. Rakyat Indonesia mati. Bahkan ayeuna kan geus musim pandemi kieu, yakin bakal mati. Nah, geus mati kitu kumaha? Maka eta ke bakal dihirupkeun deui. Di mana? Di alam akhirat. Makanya menurut saya ini kita ini sedang mati. Secara indrawi kita hidup, betul gak? Tapi secara asumsi saya bahwa kita ini sedang mati, dan mati adalah kehidupan yang sesungguhnya. Kita ini sebenarnya mati,
hidup abadi itu ketika nanti kita dibangkitkan di alam kubur, kita akan hidup selamanya. Dapat dipahami? Makanya buat apa di gaya-gaya di dunia, lebih baik wirid ngaji. Betul gak? Karena kita ini tidak tahu kita akan menghadap Tuhan kapan. Maka hari ini para santriat jangan lalai, para santrin jangan lalai terhadap kehidupan kita. Banyak orang meninggal, maka persiapkan, karena kita tidak tahu kapan saya akan meninggal. Maka dari mulai detik ini saya akan berubah ya Allah, insya Allah. Paham? Nah, tah wujud zati mutlak itu beda jeung wujud makhluk. Ari wujud makhluk mah wujud aridi, ari wujud Allah mah wujud hakiki. Jadi sebenarnya kita itu tidak ada. Sebenarnya kita itu tidak ada. Kita menggunakan kata ada karena ada yang ada. Kita menggunakan kata tidak ada karena ada yang ada. Maka yang ada hanyalah yang ada. Sebenarnya kita tidak ada. Diadakan oleh yang ada, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakur-sakur perkara anu aya nakapiheulaan ku eueuh, maka eta perkara sarua jeung eueuh. Jeung eta teh saha? Makhluk selain daripada Allah. Da wujud hakiki mah yaitu Allah Subhanahu. Nah, wajib urang kudu ma'rifat karena sifat wujudna Allah. Wajib akli anu malaya tasawwaru fil akli adamu. Akal moal bisa ngarti karena eta perkara, lamun eta perkara berarti ngartina akal karena eta perkara wajib kudu aya. Teu kaharti ku akal lamun Allah teu kasifatan ku sifat wujud, jeung kaharti ku akal lamun Allah kasifatan ku sifat wujud. Soalna naon? Lamun Allah teh kasifatan ku sifat wujud, rek kumaha urang melihat alam dunia, sementara alam dunia ini adalah ciptaan Tuhan, ciptaan Allah, sementara anu menciptakeunna tiada. Harti teh ku akal. Moal kaharti, berarti wajib ngarti akal kana eta perkara, berarti Allah teh wajib kasifatan ku sifat wujud. Soalna ayana alam dunia jadi dalil kana ayana Allah. Dapat dipahami? Nah, itu wajib akli. Jeung agama geus ngawajibkeun ka setiap-tiap jalma mukallaf, tegasna balik bari berakal, bari salah sahiji panon jeung jelina salamet, bari kasupkeun kana umat anu kaajak ku dakwah Rasul. Kudu naon? Kudu makrifat, nekadkeun yakin 100% kana sifat wujudna Allah. Lamun ayeuna mafhum, lamun ayeuna jalma sak waham mang ragu terhadap sifat wujudnya Allah, maka orang tersebut dihukuman kafir. Atau jangan yakin 100% ngerti karena sifat wujudnya Allah, tapi teu ngarti karena dalil, maka eta jalma kaasupkeun kana iman taklid. Sedangkan iman taklid pendapat Imam Ibnu Arabi dan Imam Sanusi itu dihukuman kafir, khulud pinar. Jadi siapa orang yang taklid terhadapan ilmu tauhid, maka keimanannya itu diikhtilafkan oleh ulama. Tegasna Imam Ibnu Arabi dan Imam Sanusi mengklaim bahwa orang tersebut kafir, khulud binar, neraka. Neraka kabeh ya orang berarti gitu mah. Tapi pendapat jumhur ulama, paradigma ulama ahli tauhid, oh tidak, kalau disebut kafir tapi hukumna dosa gede. Ngan dosa gede ge aya karcis pikeun asup kana neraka. Tuh. Ieu pikeun jalma mukallaf, wajib mukallaf itu balik bari berakal. Timbul mafhum kumaha lamun balik tapi teu berakal, usia 30 tahun tapi akalna kieu tah. Santriat kajeng kieu. Nah, maka eta mah teh wajib belajar. Kumaha belajarna jalma gelo. Atau panon jeung ceulina itu duanan hancur. Panonna teh bisa melihat, nauzubillah sama nauzubillah. Telinga tidak bisa mendengar, kumaha belajarna? Eta mah teu katakif hukum syara. Jeung umat-umat anu aya di alam patroh. Tegasna di zaman ka Nabi eta mah teu wajib melajarna. Sabab rasulna ge can diangkat. Teu wajib kudu ngarti kana dalil sebab can aya rasulna. Nah, wajib urang nekadkeun yakin kana sifat wujud.
Ari sifat wujud diikhtilafkeun ku para ulama. Tegasna salian Imam Asy'ari yaitu Imam Ar-Razi bahwa pengertian wujud itu adalah halun, tingkah al-wajibatul lizati madamati zat, nyata tingkah anu wajib kana zat madamati zat selagi zatna aya maka sah eta perkara kata kasifatan ke sifat wujud. Jadi zat aya sah disebut wujud. Itu pendapat Imam Ar-Razi dan ulama yang mengikuti Imam Ibnu Ar-Razi, Imam Ar-Razi. Nah, sifat wujud Allah itu la tu'alalu bi'ilatin, hal tingkah anu teu nunggu-nunggu kana elat. Artinya Allah itu tersifati oleh sifat wujud tapi teu nunggu-nunggu kana elat, teu nunggu-nunggu kana faktor sejen kana ayana Allah. Sebut maqama binafsi. Gitu. Ari zat Allah mah sugan ayana Allah teh nunggu-nunggu karena ayana makhluk teu bisa kitu. Beda jeung makhluk, ayana makhluk nunggu-nunggu karena ayana Allah. Disebut hal. Itu perspektif Imam Ar-Razi. Naon ari ngaran hal teh? Wa mana kauniha halan, jeung ari maknana hal eta lam tartaqi ila darajatil maujud hatta tusahada. Walam tanhati ila darajatil ma'dum hatta takuna adaman mahdon bal hiya wasitatun bainal maujud wal ma'dum. Tuh. Lumayan ya. Jadi nu dingaranan hal wujud ini termasuk ke dalam hal tingkah. Eta hartina yen sifat wujud eta kaasupkeun kana tingkah anu tetep kana zat Allah. Hartina eta sifat wujud lam tartaki ila darajatil maujud hatta tusahada, moal daekeun naik kana pangkat aya sehingga eta sifat wujud teh hatta tusahada bisa katingali. Walam tanhati ila darajatil mahdum, jeung moal turun kana pangkat eueuh sehingga sama sekali ieu zat teu katingali. Gitu. Tapi yang dinamakan wujud itu adalah bal hiya wasitatun bainal maujud wal ma'dum, yaitu tingkah antara aya jeung eueuh. Paham teu? Ya, cing, tingali santria. Ya disebut zat atau sifat wujud. Nah, sifat wujud moal daekeun naik kana pangkat aya ila lam tartaki ila darajatil maujud, moal daekeun aya sifat wujud hatta tusahada sehingga ieu zat bisa katingali ku panca indra. Walam tanhati ila darajatil ma'dum, jeung moal naik kana pangkat eueuh sehingga ieu sifat wujud eueuh zatna. Berarti nu kumaha tuh? Nu dingaranan sifat wujud itu berarti halun bainal maujud wal ma'dum, tingkah antara ada dan tiada. Santriat lihat. Ieu aya teu? Ieu aya teu? Tingali santriat. Zat aya? Aya teu ieu zat tingali? Aya. Mana wujud, sifat wujud katingali teu? Mana katingali? Mana pan sifat wujud mah bainal maujud wal adam, antara ada dan tiada. Lamun dina kitab Hud-Hudi mah la tusofu bil wujud wa la tusofu bil adam, teu disebut aya, teu disebut eueuh. Matakan wujud mah antara aya jeung eueuh, disebut hal ahwal. Ieu aya teu? Ya, tingali aya teu? Mana aya? Ieu mah zat. Ieu mah disebutna zat. Ari ieu warna coklat. Nah, ieu mah sifat.
anu manggon dina zat sifat ma'ani ari wujud mah eueuh. Bener teh? Ari wujud mah eueuh, ieu mah zat. Ari ieu coklat. Nah, ieu disebut sifat. Sifat ma'ani nu nempel dina zat. Aya wujud sifat wujud mah eueuh. Berarti kitu mah eueuh. Lamun eueuh lam tan hati ila darajatil ma'dum. Lamun eueuh berarti moal daekeun turun kana pangkat eueuh sehingga ieu zat mangke ka bawah eueuh. Tuh. Berarti ieu aya eueuh. Eueuh. Lamun eueuh zat mangke kudu ka bawah eueuh. Arti teu? Liarnya santrian-santrian. Lamun eueuh zat mangke kudu ka bawah eueuh. Ayeuna kitu naon ngaran wujud? Bal hiya wasitatun. Tengah-tengah bainal maujud wal makdum, tengah-tengah antara ada dan tiada. Lumayan riat. Itu tentang sifat wujud zati mutlak. Kan waran wujud mah lam tartaki ila darajatil maujud hatta tusahada. Tesah bisa naik moal naik kana pangkat aya ieu sifat wujud sehingga hatta tusahada bisa katingali. Walam tan hati ila darajatil ma'dum jeung moal turun kana pangkat eueuh sehingga ieu sifat wujud zat lagi ka bawah eueuh. Sama teu katingali sama sekali. Kumaha tuh disebut aya eueuh disebut eueuh aya. Santriat ieu aya eueuh. Aya mana aya? Sip ieu wujud da, wujud da. Wujud. Sifat wujud aya. Mana? Aya? Aya. Mana? Ari eta ari dicekel ieu mah zat. Naon ieu ngaranna? Zat. Sifat wujud aya weuh. Aya, mana aya? Ieu mah naon? Ari eta coklat. Nah, coklat ieu mah disebutna sifat. Sifat mah ini nempel dina nu manggon dina zat. Berarti ari kitu mah berarti eueuh. Walam tan hati ila darajatil makdum teu sa disebut eueuh. Jeung moal naek kana pangkat eueuh sehingga sama sekali eta zat teu katingali. Hatta takuna adaman mahdon sehingga eta zat eueuh. Berarti lamun disebut ieu eueuh zat lagi kudu eueuh. Kumaha atuh ngaran wujud geus kitu kumaha coba? Berarti wujud teh baliyah wasitatun bainal maujud wal makdum. Sifat tengah-tengah antara aya jeung eueuh. Paham? Sebab lamun wujud ieu teu katingali, maka zat oge ka bawah eueuh. Ari ieu aya. Ngerti teu? Yes, berarti kitu. Nah kan, jadi dia pawujudu jaidin masalan halun wajibatun lizatihi ayat latan paku anha. Berarti atuh ari wujudna om jaid tuh wujudna cak otong tuh wujudna cak otong wujudna ki jaid itu berarti kaasupkeun kana tingkah hal wasitotun tengah-tengah bainal maujud wal makdum tengah-tengah antara aya jeung anu wajib kana zat ki jaid tegasna moal daekeun lesot dina zat ki jaid kana eta wujud menurut pendapat Imam Ar-Razi. Paham sandriat? Aing geus kumaha tuh ngaran wujud? Cik dina hudhudi la tusofu bil wujud wala tusofu bil adam. Teu sa disebut aya, teu sa disebut eueuh. Berarti ngaran wujud mah bainal maujud wal ma'dum antara ada dan tiada. Itu dinamakan wujud. Pendapat Imam Ar-Razi. Dapat dipahami? Nah. Lanjut wa mana qaulihim lan utawi manane onone ulama lapad la tu'ala lubi'ilatin iku annaha satuhune sifatun wajibatun iku lam tansa oranana cukul itu sifat an syai'in saking sawiji-wiji
bi khilafi kauni jaidin kalawan perbedane ono ne om jaid iku qadiron kang kawasa masalan kalawan umpama fa innahu maka satuhune kaunu jaidin iku tansa'u bakal cukul itu kaunu jaidin an kudratihi saking kawasane om jaid pakaunu jaidin maka utawi onone om jaid iku qadiron kang kawasa masalan kalawan umpama wa wujuduhu lan onone om jaid iku halani tingkah loro qaimani kang manggon karone bizatihi kalawan zate om jaid ghairi masusaini kang salian kang ora nana den bukti aken karone bihasatin kalawan panca indra minal hawasil khamsi saking piro-piro panca indra kang lima illa anal awala angin satuhune kang awal iku lahu iku tetep kadoe awal ilatun utawi ilat disebut khobar muqaddam mubtada muakhar kumaha cek apiana wal aslu fil akhbari antu akhara wa jawazu taqdima izla ra ilatun utawi ilat yang sau kang bakal cukul yo awal anha saking elat wahiyalan utawi elat iku al qudratu sifat kudrat wasanilan utawi kang kaping do iku la ilata ora nana elat iku maujud buang khobar lahu kadowe itu sani cek tadi nungaran wujud eta halun bainal maujud wal makdum tingkah antara aya jeung disebut aya wajib eta zat kudu katingali sementara anu katingali mah lain wujud tapi zat ari eta warna mah sifat ani nu nempel di nazak berarti ari kitu mah berarti wujud teh eueuh lamun disebut eueuh lam tan hati ila darajatil ma'dum hatta takuna adaman mahdon muadaikeun turun kana pangkat eta sifat wujud hatta takuna adaman mahdon sehingga eta zat mangke ka bawah kumaha tuh disebut ayat salah disebut di salah berarti kitu mah hiya wasitatun bainal maujud wal makdum tengah-tengah antara ayat jeung eueuh itu wujud contoh seperti tadi ucapan ulama bahwa sifat wujud itu la tu'alalu bi ilatin tenunggu-nunggu karena elat adanya Allah itu tidak ada faktor penyebab yang lain terhadap wujudnya Allah betul itu ayana Allah teu nunggu-nunggu kana elat sugan ayana Allah teu nunggu-nunggu kana diciptakeun makhluk teu kitu wujud selagi zat aya sah kasifatan ku sifat wujud matakan la tu alalu bi ilatin toh anna alam tansau an sayin artinya sifat wujud mual aya artinya sifat wujud teu nunggu-nunggu kana elat bi khilafi kauni jaidin qadiran beda deui contoh tadi kieu seperti wujud zat kijayad aya misalkan kijayad aya sah kasifatan ke sifat wujud madamati zat selagi zatna aya kumaha lamun kieu pakaunu jaidin qadiran zat kijayad anu kawasa maka eta mah fa innahu tansau an qudrati zat kijayad anu kawasa
aya zat kijaid anu kawasa itu nunggu-nunggu kana elat, yaitu kawasa. Paham? Disebutna sifat ma'nawiyah. Itu. Jadi ngomong kijaid anu kawasa teh nunggu-nunggu kijaid kasipatan ke sifat kawasa. Paham? Tapi ari wujud mah teu nunggu-nunggu kana elat. Selagi zat aya sah kasipatan ku sifat wujud. Tapi berbicara tentang kaon seperti kijaid anu kawasa, berarti nunggu-nunggu karena kawasa. Paham? Gitu. Oh, contoh seperti wujud jeung kaunuhu qadiron. Ari wujud mah teu nunggu-nunggu kana elat, la tu'alalu bi ilatin. Ari kaunuhu qadiron mah tu'alalu bi ilatin, nunggu-nunggu kana elat. Ya, tapi duanana sama antara sifat wujud dan kaunuhu qadiron, atau disebut dengan sifat maknawiyah, dan sifat nafsiyah dan sifat maknawiyah itu sama. Sifat nafsiyah itu sifat wujud hanya satu, sementara sifat manawiyah ada 7. Nah, antara sifat wujud dan antara sifat nafsiyah dan sifat maknawiyah itu sama termasuk ke dalam hal. Artinya halun bainal maujud wal ma'dum, sifat tengah-tengah antara ada dan tiada. Tapi ari wujud mah la tu'alu bi ilatin, teu nunggu-nunggu kana elat. Ari sifat manawiyah mah nunggu-nunggu kana elat. Tuh. Paham? Seperti anu geulis. Oh. Santriat anu geulis. Tang ngomong santriat anu geulis teh, anu geulis mah. Ngomong santriat anu geulis teh nunggu-nunggu santriat teh kasipatan ku sifat geulis, nunggu-nunggu kana elat. Naon? Gelis karena tepat-tepat ya aden ngomong santriat anu gelis, lamun santriat nanti gelis. Paham? Tah berarti ari sifat manawiyah mah tu alalu bi ilatin, nunggu-nunggu kana elat. Sementara sifat wujud la tu alalu bi ilatin, teu nunggu-nunggu kana elat. Ayana zat Allah, ayana om jaid teu nunggu-nunggu kana elat. Teu nunggu-nunggu kana faktor sejen kana berdirinya Allah Subhanahu wa taala. Paham tuh? Oh, lihat mananya. Jadi ayana zat kijayat itu selagi zatna aya alal insani marifatul ilahi bistiqoni pangelana anu wajib ka manusia nyaho